Wilujeng tepang dangu serang acara matuh denging enteng pangbeberahman. Mang Jaya sapara kanca baden raskin hanca denging nuka tunda carios nyambung juduna duriat kabawa ajal. Ye denging para mitra karangan Koswara ayeuna teh nincak bagian ka sabaraha para mitra? Nincak bagian ka 15. Sadaya. Teker saya muka panto, kersa anjena muka panto, namung anu kadinya teh kada sukma kitu para wargi. Kersa anjena muka panto, namung syaratna anu sumping ka eta tempat teh sukma kitu para wargi sadaya mangga urang teraskeun. Teh hari nokia harita mangkaring tos sabaraha dinten, teu kersa tuang, teu kersa leueut. Ieu teh rupina bae akibatku ngaraos nalangsana yanti dipegat hubungan sareng nu janten panutan ieu teh alatan teh sanes ka hoyong ramana juragan dulah teh kite ya neng Yanti nikah ka Cep Buldan mangga urang teraskeun parawan. Bumimi romai cimata teu kawawanahan katunggaraan rasa narasa watir ku kaaya nu jadi anak ngan berebet lelumpat muru kamarna geblug ngabeubeutkeun maneh kana luhur kasur. Segeruk cerik pikirna rungsing lobakan nyeri hate asa dijejewet. Nyeri kunu jadi salah kita sangka geusa para mitra sadaya. Anu jadi salah kita geringanan. Kalakuanana geus manehna midua hate. Eusi surat tete lapisan. Saha nu ngirimna jeung dimana padumukanana sarta naon maksudna. Teu sangka salah kinu dipercaya geuning kalakuan bet serong ti manehna. Kunu ku harita teh para wargi. Ngarasa watir ku kaya nu jadi anak. Nu jadi anak keukeuh hayang dipanggihkeun jeung sukma. Kajeun nyiksa awak, kajeun teu dahar teu nginum. Teu kaluar ti kamar saminggu leuwih batan teu laksana ngahiji jeung sukma. Kang Dulah teu sangka anjeun bet nyeleweng jeung awewe sejen geuningananya. Isukan ku aing rek dibuktikeun hayang nyaho upalakna. Awewe teh teu uyah naker nya ngalainan Kang Dulah. Yanti anaking anak ibu teu sangka teuing ka cinta hidup ka sukma. Leuwih gede batan ka cinta hidup ka nu jadi inung. Buktina sukma nu bakal bisa nenangkeun pikiran hidup. Ngan suka nu bakal bisa ngajait hidup tina katunggaraan. Isukan nyai ku ibu bakal disusulan, bakal diteang sina ka dieu. Kitu midang damna Bumimi harita. Di jero kamar sorangan bari nyuuh kana tumpakan bantal. Pohara kan nyirianana maneh nepi kanding-ganding diut kawas budak leutik we akibat ngarah hatena ngarasa tunggara. Mang Eme dina hatena ngarasa kaduhung pedah surat nu keur juragan dulah dibikeun ka Bumimi. Tapi ana dipikir deui karunya deh ka Bumimi anu kajadian aneta saterusna. Mang Kaning sakanya Mang Eme geus heubeul apanan juragan dulah hahadean jeung Neng Iis. Urang cibeureum tea najan juragan dulah teu terus terang. Teu bebeja ka Mang Emed tapi Mang Emed geus nyahoeun ka eta kaayaan.
Geus meunang beja nu ngayakinkeun tur dina hiji mangsa sacara rencepan manehna nuturkeun juragan Dula. Nya asup ka imah gedong Neng Iis. Didagoan kaluarna lilana keur sedengkeun mobil juragan Dula ge. Apanan harita diasupkeun ka garasina ku Neng Iis. Ku ayah neta teguh yen beja ngeunan juragan Dula liwar atawa para mitra nyeleweng ka Neng Iis teh bener pisan. Kabeneran aya bukti keur laporan ka Neng ka Bumimi. Tadi isuk basa sasapu beberes di imah geus berengse. Bet manggih surat ngagoler tur tetela nakar eta surat geuning surat ti Neng Iis ka juragan Dula. Geus inajen trepisan menta dikawin ku juragan Dula Iis teh. Bari direjakeun cenah menta duit 500.000 keur kaperluan sapopoe. Disangkana saeutik duit 500.000 teh para mitra. Tapi juragan Dula mah sakedik cenah artos sakitu da eta we sakali ngabahanan ka Iis ge 100.000. Ya. 100.000 sakali para mitra mere teh duh sugan. Ayeuna katambahan deui ku ayana Neng Yanti. Nu tetela kaedanan kabumbulengan ku Sukma. Muadai kaluar ti jero kamar oge bakal terus sigana muadahar muanginum satungtung dirina Neng Yanti candi parengkeun tepung jeung Sukma. Samemeh kolotna ngadatangkeun Sukma. Hal eta teu kudu teu wudu pikeun Mang Emed mah ngadatangkeun rasa karunya. Nu taya papadana ka Neng Yanti. Kasawang tantuna ge Neng Yanti ayeuna awak leuleus lungse taya tangan pangawasa. Nya manehna aya maksud rek nyoba-nyoba ngolo-ngolo Neng Yanti sugan bae. Ku manehna mah daekeun nurut Neng Yanti daek ditepungan. Neng. Neng. Mang Emed teh cek Neng Yanti ti jero. Muhun Neng ngeunaon atuh Neng ge. Keur nalangsa Mang Emed keur tunggara. Teu sangka apa teu satuju abdi hubungan jeung Kang Sukma. Padahal abdi paharami cintana ka Kang Sukma teh. Abdi tos janji mau boga salaki mun lain ka Kang Sukma. Luh anjing cep Sukma bari disusulan di piwang ka dieu neng. Muga-muga we Kang Sukma na kersaeun ka dieu mang. Can kulem mang teh. Duh acan neng da kapanya nya jagi neng di dieu sunu ngalungi ge da mama. Tara tebih di kamar neng sun kitu. Nuhun atuh mang. Nuhun kersa nungguan abdi tetela mang pohara belana ka abdi. Nyeneng. Ka sanggup mang mau lah nyicetin halira itulah bilih itu dia mang sun. Neng kedah kerasa tuang hawa tos mang mang. Salira itu tuang hela gelis lah. Tuang hela sok lah di dia ya. Sang mang ini. Mang awe mang tipe ayun made tuang mang. Ulangan tosan abdi nama abdi bakal nedau pami. Parang tos ay Kang Sukma. Kitu para mitra sadaya. Ngobrol kahalangan kulantaran pantau mah tetap dikunci kahalangan ku bibi. Mang Emed teu ngomong naon-naon jep jempe tetela Neng Yanti pengkuh dina karepna. Teu galideur mah jandi olok usaha bae oge. Kajeun nyiksa awak, kajeun teu dahar teu nginum. Kajeun ngerem maneh terus bari ngararasakeun beuteung nu lapar. Batan pamaksudan teu bisa tinekanan. Batan karepna nu hayang hiji jeung Sukma teu laksana. Di sejen tempat kacaturkeun Sukma nu aya di Bandung, sakumaha omongan manehna ka mamangna jeung ka bibina beurang tadi. Peuting ieu bada isa kenceling manehna init ka imahna Neng Imas nu pernah nawetaneun imahna mangnana. Najan ti heula kungsi ngaliwat ka dinya tapi keur Sukma kakara ayeuna. Manehna yakin kana kaayaan eta imah tetela. Geuning pohara agrengna imah si Grong leuwih gede, leuwih mewah batan imah juragan Dula. Teu kudu pupuntenan deui lantaran barang Sukma datang ka dinya. Kasampak na teras pribumi kalawana asakula warga keur niis. Keur ngararasakeun hawa tiis dina mangsa-mangsa sore eta. Boh Murep, boh Mariati, boh Juragan Sukarta. Tingkuniang harudang barang sidik ainu datang. Gancang disampurkeun bari terus diaku someah naker. Beda jeung Juragan Dula nu kumaki gede hulu. Rasa aing beunghar asa aing sagala boga. Agul kupayung butut para mitra sadaya aya saaing uyah kidul. Juragan Sukarna jeung Bun Mariati. Najan jadi jalma beunghar ge. Ih, pohara akuanana beda pisan jeung Juragan Dula. Pohara someahna Ibu Mariati jeung Pa Sukarta teh. Da ngakuna ge meni dareh deh naker. Uluh-uluh geuning cep Sukma mah ngakalabet cep. Mangga cecep ulah bade sa-sa-asa-asa. Sok kalah ulah kalabet ka dieu. Ah, mangga hatur nuhun. Walan Sukma juara sep we.
sarta dirina pohara bunga hiena ku ayana pangakuan ti pribumi numatak sugema kana hate. Sukma dituntun ku juragan Sukarta diajak diuk dina korsi. Nu aya dina teras sedengkeun Bu Mariati leos ka jero imah. Teu kungsi lila geus kurunyung deui bari mawa kueh kaleng. Kumplit jeung cikopi susu sagala sok-sok ditunaan dina luhur meja. Mangan cep saaya-aya lah teu anu aneh geuning di dieu mah. Muhun jeb ala kadarna lah teu anu sae di bapa mah. Muhun sumbing ka dieu boro diarep-arep ti kamari ku bapa teh. Mangata leutana hatur lumayan cep. Mangatur nuhun ditampi pak. Kop kana cai kopi susu leguk diinum saeutik sok dituna deui dina urut tadi. Bu Mariati jeung Pa Sukarta sarua ngarinum. Ngahormat kasemah malah kop kana kueh kaleng hiji sewang. Sok takaya kueh na njep. Ula isin-isin njep, datanya pika isinan di dia mama gak tah. Hatur lumayan. Ngomong kitu na teh Bu Mariati bari ngasongkeun kaleng wadah kueh. Daek teu daek celenun sukma nyokot kue hiji amdi dahar. Tetela meninikmat pisan karasana nya pelemnya menih para mitra sadaya. Nikmat lah pokona mah. Sajeroni ngadahar kue dina hatena mah sukma ngagerendeng kieu. Tak kamana ari Neng Imasna geuninganan teu katempo. Memang nya Neng Imas sarita teu eueuh di dinya. Duka keur kamana aya maksud sukma rek nanyakeun tapi dipikir deui. Asa teu merenah mun dina kaayaan dirina kakara ulin kadinya geus nanyakeun Neng Imas onaman mah. Jeung babakuna mah bisi omongan omongan mamangna jeung bibina teh bohong. Sanunyaho sanyana mah Neng Imas boga deui aceungceuman. Najan kitu teu burung sukma make jeung luak lieuk sagala. Rurut-rurut kawas anu diteangan. Hal eta teu leupas tina paneuteupan Sukarta jeung Bu Mariati. Belenyeh maranhenana imut kawas nusurti kana kaayaan sema. Najan kitu henteu ari langsung ngomong mah ngomong ngeunaan Neng Imas. Malapa Sukarta dina ngajak ngobrolna kawas nu melibir. Malibir malapah gedang. Cep Sukma, ti kapungkur ge sering diobrolkeun cep teh. Kumang Kang Nana jeung ku Ceuwiwi teh. Nuhun ayeuna cep Sukma sareng kayeu. Nyarengan Mang Nana di dieu katingal geuning usahana mangkin majeng ayeuna mah. Langganan tami seueur. Mung eta sabada di dieu saminggu langkung mah kantos kalembur atawa napi teu acan cep. Teu acan, Bu. Aleh, kumaha atuh di dieu cep panginten leungiteun? Bu Mariati dina nyaritana estu pinuh ku sindir jeung nyelok. Ah, da wawartos bade ka dieu. Malihan kapalai pun bapa sareng pun biangge kan kedah abdi teh kedah muhun ngiring ka Mang Nana kalih ka pun bibi. Sukma kacan ngarti bener-bener kan omongan Bu Mariati. Kantenan ai tuang ibu kalih tuang Rama mancep muhun kitu maksad teh. Ieu maksad ibu mah tuang Rayi maksad teh. Ya di mah tiga dua adi Bu. Eta maksad teh Bu Mariati kawas nu asa-asana kardina ngomongna. Kupinu dimaksud ku ibu. Lah encep mah. Bu Mariati anggur ngadila. Hehehe. Tuang Rayi teh ye. Tuang Garwa penginten encep. Nu dimaksud ku ibu mah. Oh. Eta. Para mitra sadaya. Barang Pa Sukarta jeung Bu Mimi nyarita. Manehna para mitra sadaya. Nyelok. Atuh para wargi sukma bangun nyerenge, teburung nyerenge bet ngerasa lucu. Kupananya ti pribumi, turaku manehna kaharti yen pangna pribumi nanya kitu siga nama nyelok meureunan. Ngan tetep teu ngarti ngeunaan Neng Imas. Nah keur kamarana Neng Imas nanya, moal kitu jalan-jalan mah jeung lalaki sejen. Ah, keun barek jalan-jalan jeung batur ge dapana can resmi jadi kabogoh aing. Yang bobo-bogohan, boga henteu Neng Imas na ka aing, ah. Yanti ieu Kang Sukma. Akang sono hayong tepang sareng salira. Puaning Yanti teu damangnya. Deui-deui Sukma para mitra ngagerendeng dina jero hatena. Malah dina kaayaan kiwari manehna keur nganjang ka imah Neng Imas. Bet ngolebat Neng Yanti nembong. Ngaso heula para wargi sadaya ngaso. Thank you.
putra kaum dangu. Sakumaha nu kauninya sok sanajan sukma hari tanganjang ka imahna Neng Imas. Bari Neng Imas eueuh dirinya tapi pipikiran mah ngacacang. Ka nyaeta para mitra kabebenena nu katelah Neng Yanti teh. Malah dina sawangan panon batin sukma ka sawang Neng Yanti bangun anu gugupai. Kawas nu keur poharana langsana. Yanti. Ari salira nya pengkuh moal nikah di kanusanes salianti ingkang. Kawatos ting bageur salira kapal dipaksa kedah pegat jauh jeung ingkang. Dipaksa salira kedah ditikah ku jempulan. Ieu Kang Sukma ya. Beuki dieu kalah beuki rosa ingetan kaning Yanti. Kituna teh karasa ku Sukma harita. Dah paminten ari tos saminggu langkung di kandung maleungit teu atuh encep. Tentu selagi tentang apa na, panginten biasa sasarangan unggal dinten, sanes kitu encep. Dah teu acan gaduh, boho jawab di mambu. Satu ngarepkeun ka pamaget pantal abdi, jaya arahinana jabi ti kitu urang kampung Baulisung. Sukma tungkul ngarasa era oge ditanya kitu ku pribumi. Ditanya jeung para mitra, geus boga pamajikan atawa encana. Kawas anu ngabogaan pamaksudan mandiri. Ari encep sanes teh anu miharep panginten mung teu acan aya maksa de pinternya. Namun panginten beuki era we ku pribumi keur sukma harita. Beuki dieu beuki kaharti pamaksudan pribumi yen pangna nanyakeun kitu teh. Moal boa sabab ngarepkeun diri sukma nilin harepan kaning Imas. Nya kana kitu na sigana dari kasebat pamegat maaf cep bujeng-bujeng nu kaayaan sabaros encep. Dalah nu cacat nu kumaha ge tangtos bakal pajeng. Mung panginten ari papacangan-papacangan teh mega kagungan panginteunnya. Nya tangtos ari papacangan atuh beureum kagungan apana? Sanes kitu encep. Seredet hate sukma nyeredet nyereset. Raheut hate alatan hubungan jeung Neng Yanti teu kasaluyuan ku kolotna. Nya nyautan deui beuki dieu sukma beuki ceuceug. Kanu ngaran juragan dula. Sarta beuki lengket masket ka Neng Yanti. Tapi mun kiwari manehna nyebutkeun boga kabogoh ka Neng Yanti buktina sarua jeung bohong. Najan nya antara manehna jeung Neng Yanti geus pasini janji pasang subaya baris ngahiji. Tapi ari kaayaan saperti duka alaman ku manehna ayeuna bet asa jauh tanah ka langit bakal laksana. Sakanya ho manehna panjuragan dulah pohara ngewaeunana ka manehanana. Keukeuh teu doa mun Neng Yanti ngayakeun hubungan jeung dirina. Boga pikiran kitu pokwe sukma ngawalon kieu ka Pasukarta jeung ka Bumaryati. Bapa kali ibu abdi mah jalmi hinaeun. Han hinaeun sanes teu acan gaduh pacabakan-pacabakan acan janten acan. Teu acan ngemutkeun gaduh deui. Muhun gaduh bebeni. Plong ngararasaan Bumaryati jeung Pasukarta ngemplong. Ngarasa bungahna keur manehna duaan lantaran geuningan tete lapisan. Omongan janana jeung bibi-bibi bener yen sukma can boga kabogo. Tapi najan nya manehna ngarasa atoh jeung bunga. Bisana keur nyumputkeun semu. Kituna atuh teu kasebut-sebut, teu kasebut. Da kasebut kolot bijaksana. Jeung asa teu pantes we mun téh mah Pasukarta jeung Bumaryati. Ceuk rarasaanana kudu nemerakeun terus terang. Boh ku ucapan boh tingkah paripola ngeunaan kaayaan manehna, nu ngaharepkeun sukma jadi minantuna. Nya memang kitu encep. Milih pi bojoan teh teu tiasa sagawayah. Teu cekap ku geulis wungkul. Teu cekap ku sae turunanna wungkul. Teu cekap ku anak nu beunghar. Namung aya nu langkung ti eta. Utamina kumaha kaayaan sifat tabiatna. Kumaha kana agamana sareng kumaha kaayaan sepuhna. Nah satuju atuh nepi henteu boga minantu ka urang. Margi teu sakabik aya sepuh anu keukeuh peuteukeuh dina pamadegan mun teu doa teh teu doa we. Bari alesanana sakapeung kawas nu jijieuna. Ngan ari bapa mah di dieu nu kabeneran boga anak parawan rek kanu kitu kanu kieu ge teu naon-naon bapa mah bakal satuju bakal doa asal antara anak bapa jeung lalakina silih pika cinta kitu. Atuh dah aja nama geus teu usum apana yeuh ngadu-ngadu budak teh kasih anu kudu kasih anu pangkatna atawa
nyarek-nyarek ulah kasih anu sabab kitu-kitu teh naon teh sok aya balukarna nu mawi encep. Sabar ibu malah sanaos teh hosoyong gaduh incu oge. Teu maksa ka si neneng dapokna ge ceuk si neneng teh cenah tacan apareng. Tacan aya maksud bikin rumah tangga tak kitu. Ngadenge obrolan antara Pak Sukarta jeung Bu Mariati harita. Beuki tetela ebreh kaayaan sikap jeung tabeat juragan Sukarta jeung Bu Mariati. Nu tetela matak pikar sepeun matak narikana ati. Sarta beuki karasa we mun indung bapa naneng Imas teh. Ngaharepkeun pikeun dirina supaya daek dijadikeun minantu. Daek kawin jeung Neng Imas, kitu sigana cohagna mah. Sarta ayeuna aya jalan keur sukma nanyakeun Neng Imas pedah teu katempo. Rupi Neng Imas teu aya angkat ka mana, Pak? Ieu puguh tadi siang aya ninina ti soreang. Nyancep dua damanawi teh moal aya encep ka dieu. Bolok ibu teh dijurungkeun we Imasna hoyong ngiring ka ninina. Duh. Hanyakah teu katangan amproknya? Bu Mariati katemong paroman bangun upinuh kuka hanyakah. Ah, dae nyingge mulang, Cep. Ieu mah mung eta we ngiring ngajajapkeun wungkul. Keun iraha-iraha atuh encep ka diri atunya. Sing sering amangan ka dieu encep. Da caket puguh di arep-arep di kamari keneh ku ibu teh. Engko Imas ge nyangemkeun cenah mah. Teu di mangnana aya pameget urang Sumedang cenah kawitna mah. Kang Sukma jeungna teh. Duh. Katemong ngamaku ibu, hanya Imas teh siga nu resepkeun ka encep teh geuning. Padahal Imas teh biasana tara kitu, tara babari resep ka pamaget teh. Nu mawi sing aya we sing sering angkat ka dieu nya. Ya, mangga hatur nuhun. Sukma katemong paromana bear marahman. Tanda nu ngarasa atoh wireh kolot maneng Imas sakitu bageurna, sakitu akuanana malah nitah ka manehanana sangkan mindengan yang ka adina. Memang rada tojaknya para mitra sadaya, tapi sok ayah hiji indung kieu nyaritana kitu. Ai umum nama biasana kolot sok nutupan sagaru-garu para mitra. Sok nutupan, mun model anakna mikar sok teh ditutupan ku kolot nama kitu. Kowe carana nutupan nama, tara nepi ka poksan model Bu Mariati nyarita. Namun gak iman namina ge dongeng, tapi sok ayah hiji indung anu nyarita kitu sok ayah para wargi. Mangga urang teraskeun, mun ngaso heula. Ngaso, ngaso, ngaso. Sukma katemong paromana hegar marahmai. Bear marahmai, para mitra ai paroman bear marahmai. Tanda anu ngarasa atoh wireh kolotna neng yan yang imah sakitu bageurna, sakitu akuanana malah nitah kamanehna sangkan binengan yang kadinya. Jabati eta keur sukma atoh deuih ku ayana neng imah,
najancan kanyahwanahnya bogohin kadirina atawa henteu. Tapi ngemplong hatena ngarasa barang kanyahwan geuning eueuhna ti peuting teh. Neng Imas lain keur jalan-jalan jeung lalaki sejen tapi keur kasoreang ngajajapkeun nini. Saterusna Sukma diajak ngobrol ngaler ngidul ku Pasukarta jeung Bu Mariati. Sakur nu ditanyakeun ku Pasukarta jeung nu ditanyakeun ku Bu Mariati, ku Sukma dijawab terus terang. Ngan tetep perkara hubungan manehna jeung Neng Yanti mah di Rusia. Ngan keur Sukma kiwari dina mangsa keur nganyang di imahna Neng Imas. Kalayan keur bising hareupan ku kolotna Neng Imas. Bat gamaran Neng Yanti mah teu daekeun leungit nu terus ngalangkang dina sawanganana. Jawa tiga maraning Yanti teh terus senemongan. Bangun nganaha-naha kadirina, kawas anu ngadaguan supaya Sukma daekeun datang ngalayan. Oge gambaran juragan dulah nugeus nganyenyeri kadirina. Sarua teu daek leungit tina sawangan Sukma. Karasa keneh nyeri perihna. Kadenge keneh kekecapanana juragan dulah. Nunyarekan bea kadaek, nungusire-ngusire jeung nyisia kadirina. Eta sababna teu karasa Sukma ngupat juragan dulah dina tungtung hatena. Juragan dulah. Kaniaya anjeun. Negatkeun kali asih nganteng antara kuring jeung anak anjeun. Kacinta kuring ngerosa kacinta Neng Yanti nu tohaga. Ku anjeun diancurkeun. Kaniaya. Anjeun teu ngaragap angen kuring. Anjeun teu ngajenan kan agungna kacinta kuring ka anjeun. Ka anak anjeun. Kaneng Yanti nukapi ati. Iraha anjeun bakal sadar. Kana kakaliruan anjeun juragan dulah. Kayan anjeun pohara ngewa jeung pohara eceubna ka kuring ceceubna. Pohara bedana jeung kaayan Pasukarta jeung Bu Mariati. Najan Pasukarta jeung Bu Mariati leuwih beunghar batan anjeun. Tapi pohara bageurna. Pohara darehdehna. Dina umah kuna ka diri aing. Ari anjeun. Kamalinaan teuing ngewa teh. Kacida teuing ceceub teh anjeun mah. Taya rasa kamanusaan deui meureunnya. Nepi ka kolot aing. Tetuah teu dosa oge ku anjeun dicarekan. Kitu galecokna hate Sukma harita sajroning manehna nyang hareupan juragan Sukarta jeung Bu Mariati. Pasukarta jeung Bu Mariati tetela karasa bageurna teh. Ku Sukma mah malahan harita. Sukma diajak dahar sagala ngan Sukma embung. Majarkeun wareg keneh. Padahal arisannya tanamah lainnya ku warg-warg teuing. Ngan banewe manehna. Ngarasa era muanya kakara oge tepung ayeuna geus ngadon dahar sagala. Red kena jam tangan tetela geus panceg tabuh 11 peuting. Asa geus waktuna keur dirina mulang. Kukituna gancang we Sukma pamitan. Ibu oge bapak. Parantos wengi teh punten we bade ngarepotkeun abdi ngarepotkeun ka sadayana. Bilih pun paman arep-arepeun bade pamitan we bade permios bade wangsul. Matak naon ke heula atuh Encep, bapa teh sono keneh. Encep matak naon atuh ngawengi mah da mah naon-naon mamangna oge panginten. Pasukarta jeung Bu Mariati duka kumaha bet asa haroream rek ditinggalkeun ku Sukma. Utamana mah keur Pasukarta ngarasa kataji ku sagarupa omongan-omongan Sukma. Numatak manehna masih keneh resep. Hayang tuluy ngobrol jeung Sukma nu katempo pikaresepeun. Alus budi basana, alus kalakuanana. Numatak keur Pasukarta jeung Bu Mariati. Jol satuju we jol doa mun Sukma kawin ka anakna nu katelah Neng Imas. Punten wae tadi teh wawartos teh bade sakedap gambil sanes waktos di abdi anu di kadieu pa. Sukma keukeuh rek bali. Diidinan teu diidinan oge. Nyelantaran Sukma maksa sanajan sonokon oge Pasukarta jeung Bu Mariati ngidinan ka Sukma nurek mulang. Basa sasalaman jeung Sukma pok deui Pasukarta jeung Bu Mariati nitah Sukma supaya mineng ulin ka imahna. Hal eta ku Sukma disanggupan ongko hayang nyaho nu leuwih jauh. Na kumaha sikep Neng Imas nu sabenerna ngeunaan dirina. Datang ka imah mamangna Sukma kebat asup ka ngona. Goledag ngagoler nangkarak bengkang. Leuteut lalangit kamar, breh dina lalangit kamar. Bat katemong beungeut Neng Yanti kawas nu nganaha-naha ka dirina. Sarta kawas nu ngarep-ngarep kana kadatangan dirina. Nepungan ka Yanti bet katempo Neng Yanti ngagantung dina lalangit kamar. Bari siga nu nginghap ceuri. Yanti. Iraha-iraha Kang Sukma tantos bakal kalembur bageur.
Engkau hoyong terang kana kaayaan Yanti. Matak naon tumutkeun kapala sepuh salira bage. Dan kan teh bati harapan we nu gede. Kanyataanna mah pan urang teh mah tiasa nahiji. Sepuh salira ngawayuna ka Akang. Sepuh salira ngaharepkeun sangkan Akang ngajauhan salira. Salira mah bade ditikah ku Cep Buldan apanan bage. Sukma gigisik panon sababaraha kali anger. Beuteung Yanti teu daek ini tina sawanganna. Tapi kaangkukna mah sukma babacaan sababaraha kali. Tapi kalakan ngolek-ngolebat sakure kajadian geus dipilampa. Antara manehna jeung Yanti naremongan. Basa jalan-jalan ka buka Gunung Campomas. Basa ulin ka Cipantenan. Pacipantenun paramitra. Basa paduduaan di kebon. Para wargi sadaya ebreh naremongan. Atuh bruk sukma nyuuh nyusup kana tumpukan bantal. Apunten Yan. Akan dosa ka salira Yanti. Kolebat gambaran dungit hari teteh juga gandula. Muka renyarekan. Tutunyuk meningha ngaluarkin kekecapan umata kasar garihal. Bet naremongan deui. Meniting celengeng para mitra kadenge pohara perisna matak ting celekit kana ati. Sukma nu tadi inget ka Yanti, hina para mitra berang inget ka Juragandula. Ceceb timuelna para wargi sadaya ka Juragandula. Sukma nepi kati ngareketak bakat kukuhu. Teuk-teuk dipake nonyokan bantal. Rasaan nonyok kana beungeut Juragandula. Sukma abek kapegung rasaan asa kumalayang. Kibawa hiber ku angin anu ngagelebu. Ngaso heula para mitra sadaya ngaso-ngaso. Jeung kaayaan harita di tempat sejen. Juragandulah keur paduduaan di jero enggon pikabetaheun. Sepre saten bodas herang di jero kamar. Apa nu pantona kamar ngahaja dikonci ti jero. Ngarah jongjon meureun para mitra sadaya nyacapkeun ka sono jeung Neng Iis. Kocapkeun subuh-subuh harita Juragandulah jeung Neng Iis ka karacarengkat. Terus Juragandulah beberesih ngadon mandi di dinya. Malah para mitra sadaya beres kaitu teh geus beres mandi Juragandulah ganti pakaian
Mun tadi mah make pakaian palagi manehna mun nganjang kadinya. Pakaian nu ngahaja disadiakeun ku Iis, najannya. Ari duit keur meulina mah ti juragan dulah keneh. Ayeuna disalin ku pakaian waktu manehna kamari dipake. Pakaian bawa ti imah lila paduduaan dangdan. Mari teu sadar ayeuna kaayaan geus beray-berayan beurang. Sarta manehna teu nyahoeun mun dihareupeun imah harita aya saurang awewe. Nu ngajanteng dihareupeun pantu tepas sarta eta awewe tajalian bumimi ngahaja datang ka dinya. Dasar ngontrog maksadna jang ngontrog nu jadi salaki. Nu kabejakeun para mitra nyolowe dorong ka awewe sejen. Basa Indit ngahaja teu ngajak Mang Emed. Indit sorangan we sejan namplokeun ka keuheula kan jadi salaki. Bumimi kakatrok kana panto. Kulantaran taya reaksi naon-naon ti jero imah Bumimi kakatrok deui kana panto. Malah ini leuwih tarik datang tadi kakatrokna setengah digedor. Ke antosan? Cek awewe ti jero imah. Heab hate Bumimi ngaheab panas. Bareng ngadeng eta sora. Jajantungna ngadak-ngadak ratung para wargi sadaya. Hate asa direram ku seuneu durukan. Najan kitu Bumimi nyoba-nyoba nahan seuneu amarah. Nu dipalar sangkan caina herang laukna beulang. Keteplek, keteplek, keteplek kadenge suara nu leumpang. Ngadeukeutan ka pelebah panto. Ku Bumimi begitu puguh rarasaan. Kolotrak berai panto muka bre. Kebeg itu ieu ngagebeg reuwas. Bumimi reuwas teu sangka geuning awewe nu dianyangan ku salakina teu budak keneh. Atuh Neng Iis nu mukakeun eta panto reuwas. Lantaran pamajikan juragan dulah bet nyeuheun ka imahna. Ieuh itu ieu sakuat tanaga nyedem ka ampak. Juragan dulah harita teu milu nyampeurkeun para wargi sadaya ngan keur dangdan keneh di jero kamar. Mun ngagugu nafsu mah meni hayang kampleng-kampleng we Bumimi nyabok nyiksa ka eta awewe nu ngajanteng hareupeunan. Tapi kumanehna dipikir deui asa kurang hade jeung era di paramita. Kurang dinya mun kudu diributan di lembur batur. Bet asa kurang wiwaha teuing. Kitu pamikir Bumimi. Kaambak geus ngakeudur ti peuting keneh para mitra disidam dia tungtung hate. Duka kumaha kajadianana ieu? Dua jalmi papenak di dieu para wargi sadaya. Kumargi waktosna seueup. Urang teraskeun enjing kumaha ieu para wargi sadaya. Bumimi tindakanana ka Neng Iis. Sareng kumaha ieu juragan dulah dina ngoning anjeunna para mitra sadaya. Kapenak di eta didinya cenah di eta tempat. Itu kapenak para mitra sadaya. Janten naon teh? Kabitur. Anjeunna kabitur para wargi sadaya. Pokona kapenak kajadian kalakuan para wargi nu sok nyelowedor ka nu sanes. Atanapi tiasa wae para mitra juragan dulah ngajleng tina janela. Mungkin oge para mitra ku pinter-pinterna juragan dulah. Mungkin acan tiasa kagamar. Urang teraskeun enjing ge para wargi. Seueur kamungkinan seueur. Para mitra sadaya sanes kirang sono sapunya rek bugat simpai paturai batepang deui wilujeng kantun bae mangga permios.